di lebat ya. Oke, sekali buat tokoh masyarakat kita anu rutina paten kanggo para tamu parantos tiasa jalikan bagai banten sadayana mangga sebados tejang kalu waktos paten karesan kadang petugas pos kadie karesan paten aya acara sanesna insyaallah banten petugas sing aus agama selabdi bade suping. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi ahalla nikah wa nazaba ilai wa harama syifah wa wa'ada alai. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil qiyamah amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'alamu anna Allah ta'ala qad qala fil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayyama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum iyyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un 'alim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatullah. Al hadis. Puji anu maranti urang saeutik kadatillahir robbi, puja anu jadi panghias rasa urang saeutik kadat Allah anu maha kawasa, syukur urang saeutik alamat gopur, alhamdulillah wa syukurillah. Malam kudrat irolat mantena waktos anu ayeuna urang tiasa kempel ngariung di lembur kayaan sehat wal afiat. Pamudah-mudahan kusumpingna para tamu kaya tempat jatah sababia cukup lantaran ayeuna rahmat maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala kalaya mudah-mudahan disarengan ku rahmatna. Salawat serta salam yang dilimpahkan ke junjungan alam yani baginda habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapulawargina, kapara sahabatna, kapara tami juga urang sadayana. Syukur alhamdulillah atas dasar paparin ti Allah subhanahu wa ta'ala kesehatan alpastapi ku urang wabil khusus keluarga besar bakal calon pengantin istri bakal calon pengantin pamegen, sehingga waktu anu mulia anu iya waktu anu sakit kurang dimanfaatkan urang tiasa kepulang ngariung di tempat sakali pamudah-mudahan ayah dina kaporokahan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Asmana sohibul makosid keluarga besar bakal calon pengantin istri beserta lapisan masyarakat khususnya anu ayah di lingkungan Kampung Tonjong RT 02 Desa Tanjung Sari Kecamatan Salawu Kabupaten Tasikmalaya. Alhamdulillah bingah amarwata suta bingah arutaya hingga na wirehna kabiwa simkuring atas nami keluarga besar atas nami masyarakat ngahaturkeun wilujeng sumping ka sadayana para tatamu bakal calon pengantin pamegat anu ti palihan Tasik ti Bantar. Pamudah-mudahan ku hadirna kana ieu tempat ibu-ibu bapa sadayana disarengan ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Nulipi harap sihapunten anu kasuhun utamina ka sadayana para tatamu
para bapa, para ibu, alurau hadir, khususnya keluarga besar bakal calon pamungkas di palihan Bantar, sihapunten anu kasuhun miri tirang tata dua perjumpina utamina Agus bi Agus biasa kasar gangen utamina ti keluarga besar bakal calon pangantar istri sanes tehoyong anu sae sanes tehoyong seperti cara batur kemampuan batas maksimal wis disayogikeun sihap puteun anu kasuhun kemampuan mung sakieu tiasa nawakuf sadayana. Hadirin anu sami hadir dina waktu anu ayeuna kapeton cim kuring kanggo gantur waktos anu ayeuna acara anu bade dikapayunkeun sateuacan acara anu pokona utamina pater anu kahiji bubuka anu kadua pembahasan si Al-Qur'an.